Carita Parahyangan. Deh nihan carita Parahyangan. Sang Resi Guru Mang Yuga Raja Putra. Raja Putra misuweken Sang Kandiawan lawan Sang Kandiawati. Sida sapilancekan. Ngan ngaranan maneh Rahyang Tang Dewa Raja. Basa lumaku ngaraja Resi. Ngan ngaranan maneh Rahyang Tang Timedang Jati. Nya nunyian Sang Hyang Watang Ageng. Basana angkat sabumi jadi manik sakurungan. Numi seweken panca putra. Sang Apatian, Sang Kusika, Sang Garga, Sang Manistri, Sang Purusa. Sang Patanjala, Inya Sang Mangukuhan, Sang Karungkalah, Sang Katungmaralah, Sang Sandang Greba, Sang Retikan Dayun. Hana paksi si uwur-uwur, paksi si naragati, nyayang di titra yatra bagawat Resi Makandria, dihakan anakna kusalakina, disesel ku ewena. Carek ewena, papa urang, lamun urang tedi anak, jeeng bagawat Resi Makandria, ditapa soteh, papa jahan tedi anak. Carek bagawat Resi Makandria. Di anakku waya, ja ewe oge hante. Tiinya carek bagawat Resi Makandria. Aing dek lempang kasang Resi Guru, Kakendan. Datang sia Kakendan. Carek sang Resi Guru. Nanaha beja sia bagawat Resi Makandria? Mana sia datang kadini? Pun, sama pun, aya beja kami pun. Kami menta pirabikeun pun, kena kami kapupulihan ku paksi si uwur-uwur, paksi si naragati. Papa baruk urang hante di anak, carek sang Resi Guru. Lempang sia tihela kabatur sia deui. Anaking, lempang sia puha aksari jabung, husir bagawat Resi Makandria. Napi dengenen satapa anaking. Lempang puha rababu datang kabaturna. Hante di akurabi. Nyeeng inya wedadari gelis. Ti inya nyian maneh puah manjangan dara. Na bagawat Resi Makandria, nyian maneh rakeyan kebowulan. Sida pasang gaman. Carek sang Resi Guru. Eten anak king puah sang Hyang Sri. Lempang kita ngajadi kalancek sia kapuah aksari jabung. Ti inya lempang puah sang Hyang Sri ngajadi. Inya puah bungatak mangale-ngale, carek sang mangukuhan. Nam adikali, urang ngaboro lempang ka Tegal. Sadatang ka tengah Tegal, kasampak puah manjangan dara deng rakean kebobulan. Digerekan ku sang panca putra. Benang nasamnya, asing nunumbak inya tihela, nungenaan inya piratuun. Kena ku ditumbak ku sang retikan dayun.
Kebowulan deng puah mangan jandara lumpat kapartapaan nana datang paeh. Dituturken kusang retikan dayun. Puah bungatak mangale-ngale kasondong nginang deng puah manjangan dara. Kusang retikan dayun dibaan pulang kagaluh, karah yang tari medang jati. Lawas nia adek ratu 15 tahun. Disilihan kusang retikan dayun digaluh, mirabi puah bungatak mangale-ngale. Na sang mangukuhan nyen maneh panghuma, sang karung kalah nyen maneh panggerek, sang katung maralah nyen maneh panyadap, sang sandang gerba nyen maneh padagang. Tiinya beteng nyen maneh panghuma, beteng panggerek, beteng panyadap, beteng padagang. Kusang retikan dayun diadeken. Sang mangukuhan diadeken rahyang tang kuli-kuli. Sang karung kalah diadeken rahyang tang surawulan. Sang katung maralah diadeken rahyang tang peles awi. Sang sandang greba diadeken rahyang ta raung langit. Sang retikan dayun adek digaluh. Tiinya lumaku ngaraja resi, ngangaranan maneh rahyang ti menir. Basana angkat sabumi jadi manik sakurungan, inya nunyena purbatisti. Lawas nia ratu 80 tahun, disilihan kurahyang tang kuli-kuli. Lawas nia ratu 80 tahun, disilihan kurahyang tang surawulan. Lawas nia ratu 6 tahun, katujuhna pantek kena goreng tuah. Disilihan kurahyang ta peles awi. Lawas nia adek ratu 102 likur, tahun kena rampes tuah. Disilihan kurahyang rawu langit, lawas nia adek ratu 65 tahun. Disilihan kurahyang tang mandi minyak. Sewek rahyang rimenir, teluan sapilan cekan. Nucikalnya rahyang sempak wajah, adek batara dangiang guru digalunggung. Rahyang tang kedul, adek batara hiang buyut didenuh. Rahyang tang mandi minyak, adek digaluh. Carek sang resi guru. Karunya aing karahiang sempak wajah, hante diboga ewe. Anak king puah rababu, kita lempang husi rahyang sempak wajah. Kena inya pidengenen siasa tapa. Sang resi guru ngegisik tipulung jadi jalalang bodas. Lempang ngahusi rahyang sempak wajah, ngeker melit. Carek rahyang sempak wajah. Nanaha jalalang bodas eta, top sumpit. Nyamana dihusir, dek nyumpit inya. Kapanggih puara babu, eker mandi di sang hiang talaga candana. Carek rahyang sempak wajah. Timana keneta nu mandi? Eta dilelet sampingna kusumpit. Benang dilelet. Aya dengena puah aksari kali. Tului lulumpatan ka Tegal. Puah rababu dicokot kurahyang sempak wajah. Dipirabi, kasihan na puah rababu. Nyamana disewe, inya rahyang pubasora. Rahyang demunawan. Duaan sapilan cekan. Ngarenge tata behan humung gumuruh tanpa parungon. Tata behan digaluh. Pulang kagaluh, teter nungigel. Sadatang kaburuan ageng, carek rahyang tang mandi minyak. Sang apati, nanaha eta? Bejana nungigel di buruan ageng. Eta bawa sinjang saparagi. Iwe keh pamalaan aing. Teher bawa kukita kede-kede. Lempang sang apati kaburuan ageng. Dibaan kakadatuan napuah rababu. Dipirabi kurahyang tang mandi minyak. Dirabi kasihan napuah rababu. Disewe patemuan di ngaranan sang salah. Carek rahyang sempak wajah. Rababu, lempang. Kusia buatkan budak eta karahyang tang mandi minyak. Anterken patemuan sia sang salah tuah. Aing dititah kurahyang sempak wajah. Muatkan budak eta. Benang sia ngade-ngede aing teh. Carek rahyang tang mandi minyak. Anak aing tu kita sang salah. Carek rahyang ta mandi minyak. Sang apatih, kusia tenden kana jambangan. Bawa ka Tegal. Dibawa ku sang apatih ka Tegal. Sapa mungkur sang apatih, ti Tegal metu ikang asmara tok ka langit.
kabirengeh kurahyang tang mandi minyak. Sang Apatih, husir deui tendensia budak ta. Dihusir ku Sang Apatih ka Tegal, ka Sondong Hirup, dibaan ka hareupeun Rahyang Tang mandi minyak, dingaranan Sang Sena. Lawas Nia Ratu 7 tahun. Na Rahyang Tang mandi minyak disilihan ku Sang Sena. Lawas Nia Ratu 7 tahun, disilih jungkat ku Rahyang Purbasora. Na Sang Sena diintarkeun ka Gunung Marapi. Disewe rakean Jambri. Ageng sakamantrian lunga ka Rahyang Tang Kedul, kadenuh menta dibunikeun. Carek Rahyang Tang Kedul. Putu aing mumul ka pangku kan ku sia. Sugan sia kanyahoan ku tigaluh. Lempeng sia. Husir Sang Wulan, Sang Tumanggal, Sang Pandawa Ringkuningan. Deng anak saha tu sia? Carek rakean Jambri. Aing anak Rahyang Sang Sena. Dijungkat, diintarkan ku Rahyang Purbasora. Lamun kitu, mawa boga kami ngasuhan. Ngan mulah mo sambut samaya aing. Moga ulah menang perang. Ngan lamun sia ngalaga perang ka kami. Ngan sia lempang maratken, husir tohaan di Sunda. Sadatang ka tohaan di Sunda, tului dipulung minantu ku tohaan di Sunda. Tiinya ditinggalkan ngahusir Rabuyut Sawal. Carek Rabuyut Sawal. Sahasia, aing pun sewe Sang Sena. Aing nanyakan pustaka bawa Rabuyut Sawal. Esina teh, Ratu Ning Balasarewu. Paken seda, paken sakti. Pamere Sang Resi Guru. Dibiken ku Rabuyut Sawal. Tiinya pulang ka Galuh rakean Jambri. Tului di perang deng Rahyang Purbasora. Paeh Rahyang Purbasora. Lawas Nia Ratu 7 tahun. Disilihan ku Rahyang Jambri. Inya Rahyang Sanjaya. Carek Rahyang Sanjaya. Sang Apatih, lempeng sia. Nanya ka Batara Dangiang Guru. Kupi parintahen urang ini. Sadatang Sang Apatih ka Galunggung. Carek Batara Dangiang Guru. Nanaha beja sia Sang Apatih, pun kami dititah ku Rahyang Sanjaya menta piparitahen adi Rahyang Purbasora. Hante dibiken ku Batara Dangiang Guru. Carek Batara Dangiang Guru. Rahyang Sanjaya, sia lempangnya doge maneh. Elehken Guru Haji Pagerusi. Elehken Guru Haji Mananggul. Elehken Guru Haji Tepus. Elehken Guru Haji Bali. Guru Haji Balitar. Lunga Rahyang Sanjaya. Elehken Sang Wulan. Sang Tumanggal. Sang Pandawa Ringkuningan. Nyandoge nakasaktian. Kenana ta Sang Wulan. Sang Tumanggal. Sang Pandawa Ringkuningan. Nyadoge nakasaktian Sang Wulan. Sang Tumanggal. Sang Pandawa Ringkuningan. Hante Kawisesa Dangiang Guru. Mana ingelehken? Inyak sakti. Rahyang Sanjaya ka Kuningan. Tului di prangrang. Eleh Rahyang Sanjaya. Digerekan tekari loh Kuningan. Undur Rahyang Sanjaya. Darah aing paradini. Digerekan. Eleh pun kami. Tiinya pulang deui ka Galuh Rahyang Sanjaya. Sang Wulan, Sang Tumanggal pulang deui ka Arile. Rahyang Sanjaya tului mare ka Batara Dangiang Guru. Carek Batara Dangiang Guru. Rahyang Sanjaya, naha beja sia? Mana sia datang ka dini? Aya pun beja kami, pun kami dipiwarang. Eleh pun kami, supen pun kami. Kami menang ku jadi, pun gumanti di boroan ku Sang Wulan, Sang Tumanggal, Sang Pandawa Ringkuningan. Pulang deui Rahyang Sanjaya ka Galuh. Carek Sang Wulan, Sang Tumanggal, Sang Pandawa Ringkuningan. Mawa pisajieun lempang ka Galunggung. Widihan sajuga lama. Palangka wulung, munding satempahan, brasa padangan. Sateka sia ka Galunggung, mandek ring pakembangan. Kasondong ku pakembangan. Majar ka Batara Dangiang Guru. Carek Dangiang Guru. Naha beja sia? Pun Batara Dangiang Guru, aya Sang Wulan,
Sang Tumanggal, Sang Pandawa Ringkuningan. Bagia amat sia datang kadini. Lempang sia kagaluh. Ala Rahyang Sanjaya. Mangka mawa pisajieun. Widihan sajugala mah. Saha palangka wulung, munding satempahan, kawali wesi, brasa padangan. Sadatang sia kagaluh, carek Rahyang Sanjaya. Naha beja sia pakembangan, kami pun disuruh kudang yang guru, Rahyang Sanjaya mangka nusangkep mawa pisajieun. Aya Sang Wulan, Sang Tumanggal, Sang Pandawa Ringkuningan. Lunga Rahyang Sanjaya, teka rihareupeun Batara Danghyang Guru, carek Batara Danghyang Guru. Rahyang Sanjaya, lamun kawisesa kusia Sang Wulan, Sang Tumanggal, Sang Pandawa Ringkuningan, aing nurut carek sia. Ja, benang ku aing kawisesa, turut carekeng. Ja aing, wenang nuduh tan katuduh. Ja aing anak dewata. Sang Wulan, Sang Tumanggal, Sang Pandawa Ringkuningan, kawisesa ku Batara Danghyang Guru. Sang Wulan dijieun Guru Haji Kajaron. Sang Tumanggal dijieun Guru Haji Kalanggara di Balamoha. Sang Pandawa Ringkuningan jadi Guru Haji Layuwatang. Sang Puki jadi Guru Haji Pagerwesi. Sang Manistri dijieun Buyut Haden Rahasea di Puntang. Buyut Haden Tunjung Putih di Kahuripan. Buyut Haden Sumajajah di Pagajahan. Buyut Haden Pasugihan di Batur. Buyut Haden Padurungan di Lembuhuyu. Buyut Haden Darongdong di Balaraja. Buyut Haden Pager Gunung di Muntur. Buyut Haden Muladharma di Parahyangan. Buyut Haden Batu Hihang di Kuningan. Rahyang Sanjaya Kawekasang Ring Medang. Ratu Ringgaluh Sang Suwekarma. Ikang Hari Ratu Galuh mananem sarwijagih dadalem gawei puja. Lilir Desa Sewa Bakti Ring Batara Upati. Rahyang Tangwereuh makasia dingaran Rahyang Tangwereuh. Makasia tinggal anak sapilancekan. Rahyang Tangkedul wurung ngadek haji. Kena rohang. Ya, mangka ngaran Rahyang Sempak Wajah. Rahyang Tangkedul wurung ngadek Ratu Kena Kemir. Ngaran mengadek Wikuraja. Sia jadi tohaan di Kuningan. Anakna ditapa. Tu sia sewe Rahyang Sempak Wajah. Uja Rahyang Sanjaya. Sama sanak ring aing aki, lamun kitu makarah, ulah angges narahan aing aki, Sang Apatih, ujar Sang Apatih. Mangka dapet deui urang nyayangan Sang Hyang Dharma Siksa, ulah modenge, carekna patih kalih ku Rahyang Sanjaya. Lamun dek jaya prangrang, mangka tigaluh. Prang ka Mananggul, eleh Sang Ratu Mananggul. Wanala panulak sanjata, tului ka kahuripan di prangrang, eleh kahuripan. Narah yang tanggulu kape, nungkul. Tului ka kadul di prangrang, eleh Rahyang Supena, nungkul. Tului ka balitar, di prang, eleh Rahyang Isora, nungkul. Tului ka Bali, di prang, eleh Sang Ratu Bima. Tiinya Rahyang Sanjaya nyabrang ka Desa Malayu, diprang di Kemir, eleh Rahyang Tanggana. Diprang deui ka Keling, eleh Sang Sriwijaya. Diprang rang ka Barus, eleh Ratu Jayadana. Diprang ka Cina, eleh Pati Sarikala Dharma. Pulang Rahyang Sanjaya ka Galuh ti Sabrang. Endeh humeneng. Rahyang Tangkuku, Sang Suwekarma di Arile, diheum deng napara patih, Gusti Winekasan, pangujaran ka para martaan. Nam, urang mareu kamawa tanggung ka Rahyang Sanjaya. Mupu oma sakati, gangsal boeh nia, bawaeun urang ka Rahyang Sanjaya. Tiinnya diheum deui digaluh deng para patih kali. Nam, urang yen labur di jalan gede. Paken Yungsung Sang Suwekarma,
Ja, turut rahyang tangkuku. Sateka kasih simpang kagaluh deng kagalunggung, disungsung, disocaan. Ujar rahyang tangkuku. Sang Apati, bawa kami marek karahyang Sanjaya. Oma saketi, gangsal boehnia. Ujar Sang Apati. Pun tohaan, hante dipilarang na omas na besi kurahyang Sanjaya. Hengan huribna urang rea dipilarang. Ngendeh kahimengan rahyang tangkuku. Pulang deui ka Arile. Diheum deungna para patih kalih, ujar rahyang tangkuku. Nanaha pakeun urang bakti ka rahyang Sanjaya. Sakitu menakna. Ini tangtu rahyang sempak wajah. Ndeh nihan ta ujar rahyang tangkuku. Lunga ka Arile ngababakan na kuningan. Karenge ku rahyang tangkuku. Ingnya sang sewe karma ngadeg di kuningan. Sewe rahyang sempak wajah. Ramanana pamarta ngawong rat kabeh. Dayeh para dayeh, desa para desa, nusa para nusa. Tikeling bakti ka rahyang tangkuku. Rahyang tang luda di puntang. Rahyang tawulu kape di kahuripan. Rahyang tang supramana di wiru. Rahyang isora di Jawa. Sang Ratu Bima di Bali. Di kulon ditungtung Sunda nyabrang ka desa Melayu. Rahyang tanggana ratu di Kemir. Sang Sriwijaya di Melayu. Sang Wisnu Jaya di Barus. Sang Brahma Sidi di Keling. Patih Nira Sang Kandarma di Berawan. Sang Mawuluasu di Cimara Upatah. Sang Pancadana Ratu di Cina. Pahi Kawisesa ku Rahyang Tangkuku. Pahi Kawisesa ngaadeken Haji Sang Manitih Saunggala. Pahi kusang sewekarma Kawisesa. Kena mikukuh tapak dangyang kuningan. Sang ucap tarahyang Sanjaya digaluh. Kumaha Sang Apatih piparentaheun urang. Hante diurang dipiku lakadang ku rahyang tangkuku. Sang Apatih lempang dugaan ku kita ka kuningan. Sugan urang dipajar koyo ilu dina karya. Ja urang henteu dibere nyahoan. Daek lunga. Sang Apatih teka maring kuningan. Mare kakadaton. Umun bakti ka rahyang tangkuku. Ujar rahyang tangkuku. Deh Sang Apatih. Nanaha na beja kita. Mana kita datang ka dini? Ujar Sang Apati. Kami pun dititahan Rahyang Sanjaya. Disuruh ngadugaan ka dini. Saha nu diwastu di jieun ratu. Carek Rahyang tangkuku. Sang Apati. Yok ya aing diwastu di jieun ratu kuna urang rea. Nganti Rahyang Sanjaya ma. Hante nitah kudek kula kadang deng hamu kang kami. Ja bogoh maehan kula kadang baraya. Ja aing oge disalahkeun ka kuningan ku rahyang sempak wajah. Aing benang rahyang sempak wajah nyalahkeun ka kuningan ini. Mana aing mau dijahetan ku rahyang Sanjaya. Pulang deui Sang Apatih kagaluh. Ditanya ku rahyang Sanjaya. Aki, kumaha carek rahyang tangkuku ka urang? Pun Rahyang Sanjaya, Rahyang tangkuku temenang jadi tapana. Mikukuh Sang Hyang Dharma kalawan Sang Hyang Siksa. Nurut talatah Sang Rumuhun, ngawayangkeun awak carita. Boh keh ku urang turut tanpa tingti manana. Biak takeun ku urang. Ja urang sarwa kapujaan. Urang jatohaan pahi anak dewata. Ndeh inalap pustaka ku Rahyang Sanjaya. Sadatang inungkap ikang pustaka. Sabdana tangkarah. Ong awinamastu. Kretayugi balem raja kretayem. Rawanem sang tata dosamem. Sewa cakalih caprate sora. Sang aparanya ratuning dewata. Sang adata adining ratu dewata. Sang Sapta Ratuna Catur Yuga.
Da umangenangen tasang Resi Guru, sida manggawei sang Kandiawan lawan sang Kandiawati. Mangkana manak rahyang tang kuli-kuli, rahyang Surawulan, rahyang ta Peles Awi, rahyang ta Rawung Langit. Kami adi sang Reti Kandayun. Sang Reti Kandayun mangka manak rahyang sempak wajah, rahyang tang mandi minyak. Rahyang tang mandi minyak mangka manak sang Sena. Rahyang sang Sena mangka manak rahyang Sanjaya. Bo gelisan dobana bawa bahetra pitung depa, bukana buatan sarwo sanjata. Urang kanusa demba, data si ralunga berlayar. Karenge kusang si Wiragati, dek muatken puasang karang ring pucang haji. Tunjung haji ditumpakken dina liman putih. Ngadek ngajangjang turut buruan. Momogana teka rahyang tangkuku, sang sewekarma kanusa demba, tului kakadatuan, calik tukangen sang si Wiragati. Rahyang tangkuku dihusir kuliman putih, lumpat kaburuan, mawa puah sangkari. Hante aya pulang deui kakadatuan liman putih tak, bakti ka rahyang tangkuku. Pulang deui rahyang tangkuku ka Arile, dibawana liman putih deung puah sangkari. Manguni, naha nu hante oma saguri, sapetong, sapaha, sapatapayan? Tului kagaluh, karah yang Sanjaya, hante sindang ke Arile. Dibawana liman putih, dirungkup kulungsir putih tujuh kayu. Diwatang ku permata, mas, mirah, komara, hinten. Datang siati desa demba, tului kakadatuan. Sateka rahyang tangkuku ring kadaton, mojar karahyang Sanjaya. Naha suka mirengeh liman putih? Tanya nak, mana? Tului dipuput tunggangan, diyaseken puasangkari karahyang Sanjaya. Sateka ring dalem hante pulang deui. Dah ujar rahyang Sanjaya, nanaha tuka rempan, aing ayeuna kereta, aing deng bapakku, rahyang tangkuku, sang sewekarma, hante nungalancan aing. Ayeuna nu tangkara, alas Dangiang Guru di tengah, alas rahyang Sora ti wetan, para lor para gadeng Cilotiran, ti kulon Tarum, kakulon alas Tohaan di Sunda. Dah sedeng pulang rahyang tangkuku ka Arile. Sadatang ka Arile, pantek hanca di Buana. Yata sapalayaga dirgadi silodah. Moja rahyang Sanjaya, ngawarah anak nira rakean panaraban, inya rahyang tamperan. Haiwa dek nurutan agama aing, kena aing meretakutna urang rea. Lawas nia ratu salapan tahun, disilihan ku rahyang tamperan. Tembei sang Resi Guru mang yuga taraju Jawa Dipa. Taraju ma inya naga lunggung, Jawa ma tiwetan. Dipa mana Sunda hana pandita sakti, ngarania bagawat sajala-jala. Pinejahan tanpa dosa, mang janma inya sang manarah, anakna rahyang tamperan, dua sapilan cekan deng rahyang banga. Sang manarah males hutang, rahyang tamperan sinekep deneng anak nira, ku sang manarah dipanjara wesi na rahyang tamperan. Datang rahyang banga cerik, teher mawaken inya sekul kana panjara wesi, kanyahoan ku sang manarah, tului diprangrang deng rahyang banga, kena mukana rahyang banga ku sang manarah. Tinya sang manarah adek ratu di Jawa Pawatan. Carek Jawana, rahyang tamperan lawas nia adek ratu tujuh tahun. Kena tuah sia bogoh ngaruksak nu ditapa. Mana sia hante hebel ngadek ratu. Sang manarah lawas nia ratu 80 tahun. Kena rampes na agama. Sang manistri lawas nia adek ratu 60 tahun. Kena isis di sang hiang siksa. Sang Tariwulan lawas nia ratu 7 tahun. Sang Welengan lawas nia ratu 7 tahun. Deh nihan tembei sang Resi Guru, misewekeun sang Haliwungan.
Inya sang susuk tunggal numunar kapakuan rejeng sang hiang haluwesi, nunyaeran sang hiang rancamaya. Mijil nati sang hiang rancamaya, ngaran kula tasang udubasu, sang pulunggana, sang surugana, ratu hiang banaspati. Sang susuk tunggal inyana nunyena palangka sriman sriwacana sri baduga maharaja diraja, ratu haji di pakuan pajajaran. Numika datuan Sri Bima Punta Narayana Madura Suradipati. Inyana pakuan sang hiang Sri Ratu Dewata. Kawekasan sang susuk tunggal, pawatan na lemah suksi, lemah hadi, mangka permana raja utama. Lawas nia ratu 100 tahun. Rahyang banga, lawas nia ratu 7 tahun. Kenatwa sia memakaian na agama bener. Rakeyanta Rimedang, lawas nia adek ratu 7 tahun. Rakeyanta Diwus, lawas nia ratu 44 tahun. Rakeyanta Wuwus, lawas nia ratu 72 tahun. Sang Lumahing Hujung Cariang, lawas nia ratu 3 tahun. Kaopatna pantek kena salah tua. Daek ngala ewe sama ewe. Rakeyan Gendang lawas nia ratu 3 tahun. Dewa Sang Hyang lawas nia ratu 7 tahun. Prabu Sang Hyang lawas nia ratu 11 tahun. Prabu Ditya Maharaja lawas nia ratu 7 tahun. Sang Lumahing Windu Raja lawas nia ratu 3 tahun. Sang Lumahing Kreta lawas nia ratu 82 tahun. Kena mikukuhna tuah rampes turun na kreta yuga. Disilihan deui kusang Lumahing Windu Raja. Teheubeul adek. Lawas nia ratu 18 tahun. Disilihan kusang Rakean Dharma Siksa. Pangupatian Sang Hyang Wisnu, inya nunyian Sang Hyang Binaya Panti. Nu ngajadikeun para kabuyutan Tisang Rama, Tisang Resi, Tisang Disri, Tisang Tarahan tina para hiangan. Tinaha bagina? Tisang Wiku nu ngawakan jati Sunda. Mikukuh Sang Hyang Dharma ngawakan Sang Hyang Siksa. Lawas nia ratu 150 tahun. Manak Sang Lumahing Taman lawas nia ratu 6 tahun. Manak Deui Sang Lumahing Tanjung lawas nia ratu 8 tahun. Manak Sang Lumahing Kikis lawas nia ratu 20 tahun. Sang Lumahing Kiding lawas nia ratu 7 tahun. Manak Aki Kolot lawas nia ratu 10 tahun. Manak Deui Prabu Maharaja lawas nia ratu 7 tahun. Kena kabawa ku Kalawisaya. Kabancana ku Seuwe di manten ngaran Tohaan. Mundut Agung di pipa numbasna. Urang Reya sangkan nu angkat ka Jawa. Mumul nulakian di Sunda. Pan prangrang di Majapahit. Aya Naseuwe Prabu Wengi ngarana. Inyana Prabu Niskalawastu Kancana nusurup di Nusalarang Ringgiri Wanakusuma. Lawas nia ratu 104 tahun. Kena rampes na agama Kretayuga. Tandang Pak Ompong Yuapon kenana ratu eleh kusat mata. Nurut nungasuh yang bunisora. Nusurup kagegeromas Batara Guru di Jampang. Sakitu nurut diturut kunumawa lemah cai. Batara Guru di Jampang ma inya nunyian ruku sang hiang pake. Basa nuwastu di jian ratu. Benang nupaka berata sewaka kadewata. Nu ditiru oge pake sang hiang Indra. Rukuh tak. Sakitu sugan aya nundek nurutan inya tuah nusurup kanu salarang. Daek eleh kusat mata. Mana nakreta yuga eleh kunungasuh. Nyamana Sang Rama enak mangan. Sang Resi enak ngaresi sasana. Ngawakan na Purbatisti Purbajati. Sang Distri enak masini. Ngawakan na manusa sasana. Ngaduman alas pari alas. Ku beet hamodi ukih. Ku gede hamodi ukih. Nyamana Sang Tarahan enak lalayaran. Ngawakan manuraja sasana. Sang Hyang Apah, Teja, Bayu, Akasa, Sangbuh,
enak-enak ngalungguh di Sang Hyang Jagat Palaka. Ngawakan Sang Hyang Raja Sasana. Ngaadek di Sang Hyang Lingga Wesi. Berata sia puja tanpa lung. Sang Wiku enak ngadewa sasana. Ngawakan Sang Hyang Watang Ageng. Enak ngadek manuraja sunya. Tohaan digaluh. Inya nusurup di Gunung Tiga. Lawas niaratu 7 tahun. Kena salah tua bogoh ka estri larangan tikaluaran. Disilihan ku Prabu Nalendra Putra Permana. Inya Sang Ratu Jaya Dewata. Sang Mwakta Ring Ranca Maya. Lawas niaratu 38 tahun. Purbatisti Purbajati. Mana mong kadatangan ku musuh ganal, musuh alit. Suka kereta tanglor, kidul, kulon, wetan, kena kereta rasa. Tan kereta jalaki rabi dina urang rea. Jalo basang hyang siksa. Disilihan inya ku Prabu Surawisesa, inya nusurup kapadaren. Kasuran, kadiran, kuwanen. Prangrang 15 kali hantu eleh. Ngalakukeun balasariwu. Prangrang ka Kalapa deng Arya Burah. Prangrang ka Tanjong. Prangrang ka Ancol Kiyi. Prangrang ka Wahanten Girang. Prangrang ka Simpang. Prangrang ka Gunung Batu. Prangrang ka Saung Agung. Prangrang ka Rumbut. Prangrang ka Gunung. Prangrang ka Gunung Banjar. Prangrang ka Padang. Prangrang ka Panggoakan. Prangrang ka Muntur. Prangrang ka Hanum. Prangrang ka Pagerwesi. Prangrang ka Medang Kahyangan. Tiinya nu pulang ka Pakuan deui, hante nu nahunan deui, pantek hanca di Buana. Lawas niaratu 14 tahun. Prabu Ratu Dewata, inya nu surup ka sawah tampian dalem. Nu maku ngaraja resi, tapa puah susu. Sumbelehan niat tinja bersih suci wasah. Disunat ka tukangna, jati Sunda teka. Datangna bancana musuh ganal, tambuh sangkane. Prangrang di buruan ageng. Pejah tohaan sarendet deng tohaan Ratu Sang Hyang. Hana pandita sakti diruksak sang pandita di Sumedeng. Sang pandita di Ciranjang, pinejahan tanpa dosa. Katiban kutapak kikir. Sang pandita di Jayagiri, lina buhaken risagara. Hana sang pandita sakti hante dosana. Munding rahiang ngarania, lina buhaken ring sagara. Tan keneng pati, hurip muwah moksa tanpa tinggal raga. Teka ring dunia. Sinangguh nia ngarania hiang kalingan. Nia iatna-iatna sangkawuri, haiwa tasira kabalik pupuasaan. Samangkana tak percinta. Prabu Ratu Dewata, lawas nia ratu 8 tahun. Kasalapan pantek hanca dina Buana. Disilihan ku Sang Ratu Saksi samangabatan Ritasik. Inya nusurup kapeng pelengan. Lawas nia ratu 8 tahun. Kenana ratu tuahna kabancana ku estri larangan tika luaran dengkana ambu tere. Mati-mati wong tanpa dosa, ngarampas tanpa prege. Tan bakti ring wong ngatuhua, sampe ring sang pandita. Aja tinut desang kawuri pola sang nata. Mangkana sang Prabu Ratu carita inya. Tohaan di Majaya eleh prangrang mangke taniti ring kadatuan. Nungi Buddha sang Hyang Panji, mahayu nakadatuan, dibalai tingkah manelah taman mihapitken dora larangan. Numagawe bale bobot 17 jajar, tinulis pinarada warnana cacaritaan. Hante tayuga dopora kasiksa tikang wong sajagat, kreta ngarania. Hante nungayuga sanghara, kreta. Dopara lungha gumenti tangkalih. Sang nila kendra wat nika sangke lamania manggirang. Lumekas madum-dum cereng, manganugraha weka, hatina nunda wisayania. Manurunaken pertapa, puturi patrian. Cai katiningkalan nindra wisaya ning baksa kilang. Wong huma darpang mamangan, tan igar yantang pepelakan. Lawas niaratu, kampa kalayan pangan,
Tatanagama Gayan Kewalia Mamangan Sadrasa Nusurup Kasangkan Benghar Lawas Niarat Genep Welas Tahun Disilihan Kunusia Mulia Lawas Niaratu Sadewedasa Tembe Datang Naprebeda Buana Alit Sumurup Pringganal Metu Sanghara Tiselam Perang Karaja Galuh Eleh Naraja Galuh Perang Kakalapa Eleh Nakalapa Perang Kapakuan, Perang Kagaluh, Perang Kadatar, Perang Kamandiri, Perang Kapatege, Perang Kajawa Kepala, Eleh, Elehna Jawa Kepala, Perang Kagegelang, Nyabrang, Perang Kasalajo, Pahi, Eleh Kuselam, Ki, E, Tu, E, Kawisesa Kudemak Deng Ticirebon, Pun, Pun, thank you.